Ayah ahli waris Ibu Hajah tanpa hajah saya. Ayah Kapayun Ibu Hajah. Umi diantos, Abi ahli warisnya kesepian, ayah sendiri, Bapak Deni Nurdani Supandi SMSI, Kak Leren Mojo Bulan, Mangga Kapayun kesepuhan Nusa Nesna ya. Kamana mah, kamana ngaitkan pikir, moal pangir, eta moal pangir ku sambulan, Ibu Hajat anu sayang, diantos di payung helan. Sepanjang jalan sore yang sepanjang jalan wale, moal wale di aspalan. Sepanjang mah, sepanjang tancan kasoran, moal wale, eta moal wale di akalan. Aduh Ibu Haji anu sayang, atur nuhun pangasihan. Atur nuhun jajak Allah lahir kasiran, mangga Umi di atas. Ayah bapak anu dipalih dia wirausin mohon karasan keluarga besar, keluarga besar Umi mohon di haturan dipecapi IP rupi namanya mohon. Ketua Bumdes Pokok Kembang Gadung lagu buhun warisan Topan. Warisan karuhun urang hatur nuhun pangasihna hatur nuhun pangasihna Ibu Hajat Bapak Hajat aturan wilujeng tepang Umi Haji Bunda Bilqis mangga di atas Bunda Direktur Bilqis. Utama PT TPK Bilqis Mewah Abi Bapak Haji Taufik Widawansa